Akses jalan Kabupaten anu ngajugjug ka Kota Bandung di Kecamatan Bojong Soang rusak parna tur lalombang. Eta jalan anu rusak teh ngabalukarkeun warga anu numpak motor kacilakaan di poros kana liang dina jalan. Warga miharep pamarentah sagancang nangomean eta jalan anu rusak. Eta akses jalan utama Kabupaten Muruka Kota Bandung di Kecamatan Bojong Soang teh ruksak parna tur talalombang. Eta jalan raruksak tisaprak 4 bulan katompernakeun. Eta jalan anu ruksak teh ngabalukarkeun reana warga nu narumpak motor kacilakaan alatan ti poros kana liang. Lian tinggal lantarankeun kacilakaan eta jalan anu ruksak tur talalombang teh nguniangkeun antayan kendaraan anu kawilang panjang. Dumeh warga buh anu narumpak motor, buh anu narumpak mobil, kudu ngurangan kecepatanana nalika ngalalar ka jalan anu raruksak. Cek salah seorang warga Adin Tresnaidi, eta jalan ruksak alatan reana kendaraan gede anu ngalalar ka eta jalan utama anu ngahubungkeun Kabupaten jeung Kota Bandung. Samalah eta jalan ge raruksak alatan reman kakeum caah jero 3 bulan katompernakeun. Berlubang itu ya, Pak? Berlubang terus banjir kan kemarin 3 bulan. Iya. Banjir. Kemarin 3 bulan banjir. Emang ini akses jalan dari mana ke mana ini, Pak? Dari Bandung ke Majalaya, ke Bawah Batu. Emang sering macet juga gitu, Pak, di sini? Sering macet. Tiap hari macet. Kalau hujan-hujan terus, banjir terus. Terus ini sering ada kecelakaan juga, nggak apa ini akibat jalan lubang? Banyak, di sini banyak kecelakaan di sini. Warga miharep pamarentah sagancangna ngomean jalan anu ruksak parna, sangkan moal aya deui kacilakaan lalu lintas balukar jalan anu lalombang. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.